Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soli-soliah hebat sadayana, kumaha kabarna? Mugia tetap sehatnya, insyaallah. Insyaallah, dina dinten ieu urang bade sami-sami diajar deui pangajaran bahasa Sunda. Soli-solihah sadayana, sata acana, yuk urang sami-sami panjatkeun doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma. Amin. Soli-solihah sadayana, yuk urang lajengkeun pangajaran bahasa Sunda perkawis sasatoan atau hewan dalam bahasa Sunda. Anu pertama, ucing nyaeta kucing. Ucing nyaeta kucing. Anu kadua, orai nyaeta ular. Orai nyaeta ular. Anu katilu, leungit nyaeta nyamuk. Leungit nyaeta nyamuk. Anu kaopat, cak-cak nyaeta cicak. Cak-cak nyaeta cicak. Anu terakhir, nu kalima, berit nyaeta tikus. Berit nyaeta tikus. Nah, soli-solihah sadayana, untuk penugasan hari ini adalah menuliskan 5 kosakata hewan di buku tulis ya. Silakan ditulis dengan rapi kemudian disetorkan ke ustazahnya. Ustazah ucapkan terima kasih jazakumullah khairan katsiran atas segala partisipasinya. Semoga dimudahkan puasanya hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.